Ya, di atas. Malah naon ieu moang. Nek geus kieu. Bambu. Hei, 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 hei. Suka gali situ pinu balong jero. 5.000 pak. 5.000 heula pak. 2.000. 5.000. Babanda sareng benunggal di salira acuat awi teh pangajul buah. Lantaran mugi gitu sora sora naon eta sora naon sora naon hitut pedih kadia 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 mega paripos tepaya lepat sehati. Diri abi ka gamparan hoit sabut hayu banondari hadi neng hey hey nukeli hadi. Bang teh sahdana kepederiat mata pae ngabale bang teh mata kedan keleleungan mata kepae hai ngabale bang teh Allah mata kaeda hai cet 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 mata kae ngabale bang teh mata kaeda leleueung. Aduh ala iya akala leungan aso aso lali wau wau paling di aca aso aso lali wau wau wae aya ucap aya ucap taun deui geulis pari sarung bantal bugus sipuk saya saput tangan hiji jerik balas kuna langsa abi nalangsa lagi nguping hujan tengah wengi diimbah kuang sorangan nguping hujan tengah wengi diimbah kong sorangan hanya ngigir pahaji dikirkan oleh namun angkara adik dangkara alayang asa digigir nangkara asa luhur aduh ala iya ayak ini
sakno bakene asa uhure aso aso lali wa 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 e aso aso lali wa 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 e ala pasti peresin hati cium kuno kumisan kumis anyar dikurung hati abi caper adi pak pasti geteken kunaon cenah hati cium kuno awah kumisan olo kumis na anu bapla ayo pak hati abi ngajeng manusia kah haji dina kumisan dina kumisan buah kuling aratah kene mundi cium kah haji kuno kumisan bakal kumaha cenah eta teh dua bulan dahayang kene ola nyeri teh kunaon nyeri hate ditamelarkeun ulu teu beunang ku diuparan aduh alah ieu tega teh teuing saepkeun heula a aseh indi sore kurunyem ka subuh saepkeun pa tunduh muka kentulah aduh ada pa ih tadi kabe tuh pa jadi serangan aduh alah ieu tega teh teuing nyeri-nyeri ditumpakan ku limaan lawe nyeri dai ditumpakan ku kenapan pengemurung orang can anakan hekera serakan telaki bisa kalian nyeri-nyeri moal benang di ubaran najan tutup urang baik gitu panasaran mumpung ora kene pang urang gelis kene hekera serahkan talak di lusa kalian butuh salaki curali curali loba asa so iya aing aing aduh alah iya kaji datei pada ini saya ke pada kita selaku saya ke aye aye ayak naon deh iya mobil butuh bager nyanyi bager ya orang ini buru dua nyawa nanti sok bager sok mobil butut kaluaran bahala saban nanti mobil butut harita ayo nama mobil butut tegas jarang kota geges tilara awur-awur lagi bos cucu-cucu curut mobil maju nang hidung mogok di jalan ladia tot nang ibu kene kena ber pade naon cenah nyiuk cai di selokan ukur naon kenek nang inum di mandian waliot yang atas ya teh ayo ayo saep kan hala aduh pamang ya kan saep kumaha sok saep kan la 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 ha cenah cenah naon eta teh dikawin meunah ulu maja dikawin meunah cek saha eta dikawin bohong ah ada tuh si Aab
bohong. Nah bohong. Tanpa harta cinta teh terasa hampa. Cenah cenah kunaon deui? Andi calok nenah. Oleh. Mojar di atuh ih rasa ayam bakar. Bohong di a si a gening bohong. Tanpa harta cinta teh terasa hampa. Ngalayang kakak layangan yang anu amis-amis. Ngalayang koko lebatan. Ngalayang dina Kalayang kakalayangan. Oke, kembali ke bumi.